Mengratus 100 hektar lahan di Cagar Alam Gunung Papandayan Garut Tirta Hutan Lindung Gunung Tilu Kabupaten Bandung robah fungsi jadi lahan tatanen ilegal. Kukituna Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan ngaliwatan Direktorat Jenderal ngalakonan operasi simpatik pemulihan ekosistem di Cagar Alam Gunung Tilu jeung Cagar Alam Papandayan turta nindak tandas warga anu naratas lahan tatanen ilegal. Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia ngalakonan operasi simpatik gabungan nyusur-nyusur sawatara lelewak di Cagar Alam Papandayan Garut jeung leuweung tutupan Gunung Tilu Kabupaten Bandung anu dialih fungsikeun ku okneum warga jadi lahan tatanen turta kebon. Eta kegiatan anu dilakonan tim mimiti Kecamatan Kertasari Kabupaten Bandung teh diiluan kumeh 100 urang petugas gabungan. Eta kagiatan teh dina nas-nasna disorang dina raraga mupulihkeun ekosistem enggoning mulangkeun fungsi cagar alam jeung leuweung tutupan sarta ngarojong kagiatan revitalisasi Citarum Harum anu ditaratas ku Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Eta kagiatan teh dilakonan di opat lelewek di sabudeureun cagar alam Papandayan Garut Tirta Leuweung tutupan Gunung Tilu Kabupaten Bandung. Kasubdit Pencegahan dan Pengamanan Hutan Wilayah Jawa Barat Takyudin ngebrehkeun tina jumlah lahan 7.000 hektar anu aya di Cagar Alam Papandayan jeung leuweung tutupan Gunung Tilu teu kurang ti 300 di antarana ngarandapan alih fungsi lahan tatanen jeung kebon ilegal warga. Tindak kesalahan. Ini yang selama ini yang terjadi di kawasan Cagar Alam ini adalah aktivitas yang kalau untuk di Papandayan sebagian besar untuk pertanian, jadi perkebunan, jadi menanam kol, sayuran, ya jadi kawasan yang seharusnya itu merupakan kawasan hutan, seharusnya yang menjadi kawasan lindung untuk catchment area di Das Citarum, itu yang sebagian sudah mengalami degradasi menjadi kegiatan aktivitas ilegal seperti penanaman perkebunan. Pangaruh anu mucunghul tina eta alih fungsi lahan teh diantarana musibah caah jeung tanah urug lantaran lahan anu diancokeun pikeun adah cai hujan kiwari henteu fungsi. Liantik itu ekosistem leuweung oge jadi gejet, dumeh kasaba kumanusa samalah mangpirang ragem hayati oge jadi ngurangan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.